mandi alat bersih ya, awas alat bersih, sabuna peserkeun, sikatna peserkeun nya, ieu mah sikat hiji kadang-kadang kusa keluarga bapana eta mana eta minantuna eta anakna eta sampai jebel eta sih si eta sikat. Awas ulang, secara penelitian itu sikat itu 3 bulan sekali harus diganti, betul Bu? Cuma kadang-kadang pakai sabun kabeh, sabun hiji ku kabehan bapana eta, salapina eta, mana eta, anakna eta, incuna eta, kalau pas sampai ledik eta tah kue kemis ka sore dipake ku pamajikan aja sampai ledik teka nyahuan asup kana liar barang dipake tengah beting eta ku salapina pancena bebugan siapa ngabudak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sana li ibadihin nikah wa nahahum 'anis sibah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajamil qaili tanakahu tanasalu fa inni mutasirukum bikumul umam wa ala alihi tayyibina wa ashabihi wa azwajihi ummahatul mu'minina wa man tabi'ahum ila yaumidin, amma ba'du. Qala azza wa jalla fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Walidzalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wassakirina walhamdulillahi rabbil la ya'rifu ma'nal Qur'an illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ya'rifu ma'nal hadis ilal ummah wal ummatu humul mujtahidun al mutlaq wal mujtahid mutlaq man jama'al ulum wal funun min majaya min qarni salis ila sahabat. Hadiratul mukarram, para alimil ulama, para kiai, pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim yang sama-sama saya hormati, Al-Mukarram yang mulia selaku pimpinan pondok pesantren Al-Aliyah yang sama-sama saya hormati, doakan oleh kita bersama, mudah-mudahan guru kita selalu diberikan umur yang panjang oleh Allah, amin. Selalu diberikan kesehatan yang sempurna, amin. Bisa memberikan tuntunan agama kepada kita, amin. Agama yang diridhai oleh Allah adalah agama Islam, amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus pun guru Al-Mukarram Mama Kesepuhan Kabupaten Lebak, Mama Ke Haji Badru, yang sama-sama saya hormati, para alimil ulama, para kiai, para bini sepuh, para sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Tiada kata yang paling indah dan megah dari untayan syair para pujangga, tiada senandung lagu yang paling merdu melebihi tembang gadis yang sedang diganggu penyakit rindu. Ada gadis?
Ada gadis yang sedang diganggu penyakit rindu ada? Puji kita haturkan kepada Allah yang maha suci, puja kita haturkan kepada Allah yang maha kuasa, syukur kita haturkan kepada Allah yang maha ghafur. Alhamdulillah pada saat ini, di malam ini kita bisa berkumpul, diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan jasmani dan rohani. Mutiara yang sangat mahal harganya, intan yang sangat mahal harganya, tiada lain adalah nikmat iman dan Islam. Salawat beserta salam semoga tercurah limpah kepada paduka kita, pemimpin kita seluruh alam, pendobrak kebatilan, pemusnah kebiadaban yang memisahkan mana yang hak dan mana yang batil. Dialah revolusi Islam sedunia, baginda termulia Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, dan tak lupa kepada kita sebagai umatnya yang senantiasa menjalankan syariatnya. Mudah-mudahan nanti kita di hari kiamat nanti mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Bu, cinta ke Nabi bu? Cinta ke Rasul? Cinta ke ulama? Cinta ke kiai? Cinta ke ngomong? Salah kita ini. Cinta ka ulu Rasul Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu perlu diikuti oleh kita, tarekoh perjalanan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi Rasul. Tiga contoh bagi orang bu, ketika bermusyawarah dengan para sahabat, Rasul itu datangnya duluan, balik nak pang panerian. Beda jeung orang mah terkadang mulu diperingati Rajaban, diperingati, terkadang orang mah arek pengajian, datang nak pang panerian, balik pang aya nu datang pang panerian aya, balik pang heulana aya, mana jelema mana? Rasul Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika salat asar siang keneh ibu, salat subuh poe keneh. Beda jeung urang mah pengajian kadang tiap minggu salat asar geus poek, salat subuh kabar anu salat asar na geus poek aya. Mana jelema mana? Aya Rasul Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering mere sedekah, jarang minta. Beda jeung urang mah sering minta, jarang mere sedekah, alias urang mah merepet jahe, merekeket, merekene, meregehes. Aya nu korek urang teh aya. Aya deui. Pangarepna ya. Kalau lagi insyaallah kesantrinya remilnya. Masya Allah, Rasul diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran mempunyai contoh yang bagus, contoh yang baik. Insya Allah ini akan menjalur kepada yaitu pernikahan. Nah, Rasul dicontohi oleh kita itu sudah diabadikan oleh Allah, mempunyai uswatun hasanah, contoh yang baik. Rasul Nabi kita Nabi Muhammad dicontohi oleh pejabat bisa, sebab Kanjeng Rasul membina umat, betul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicontohi oleh jenderal bisa, sebab Kanjeng Rasul seorang panglima perang, betul. Rasul kita ke perang adanya paling depan, betul apa betul? Rasul Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicontohi oleh pedagang bisa, sebab Kanjeng Rasul seorang pedagang. Aya orang keng dagang aya. Mudah-mudahan mukasab kana dagang sing dipaparin dagangna, amin. Ulah dagang timbul hutang, awak dagang kari tulang sebab duitna menang nambut timbang, amin. Aya dagang nambut timbang aya. Ya diharap. Rasul Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicontohi oleh petani bisa, sebab Kanjeng Rasul seorang petani. Bahkan Rasul Nabi kita Nabi Muhammad dicontohi oleh suami istri bisa, sebab Kanjeng Rasul berkeluar.
aya keneh nu can berkeluarga aya. Aya keneh pamuda nu can lagu aya. Aya keneh Ya diharap ya. aya keneh parawan nu can lagu aya. Aya keneh budak nu can lagu aya. Aya keneh ranta nu can lagu aya. Aya jahe. Ya diharap ya. Ya benar. Dalam kelima pemuda cewekna lolobana matre, betul-betul. Pemuda cewek matre bisa ditalukeun ku bawang putih hiji lamun teu mangis cokot eta di dapur bawang putih talian ku karet gantungkeun ku sapion Innova. Tidik insyaallah cewek matre nuruluk. Cewek matre di aya. Makana sing ada. Sing hade ibu bapa zaman ayeuna loba paling loba jasa nu maraling lain maling baju samping tapi maling sela-selaping maling baju zaman ayeuna geus raruah loba jasa nu rareunah lain iman anu henteu pageuh tapi bapana talingah rujak gendol di kota bayah hundal gendol encanik. Makana kuari mah ulah salahkeun lalaki salahkeun awewe lantaran awewe nu sok merean pak. Ya diharap ya. Makana ayeuna mah parsok aya kasidah riak ieu zaman tos barapa wajib sunah hampir musnah. Bikir marhaba dirabah ganti seni jahiliyah bukti awewe ayeuna tos wani make calana aya awewe make calana kita make calana masa tarang yang berecik maksudna ayeuna awe zaman ayeuna mah geus make calana tidak islami lagi betul. Make calana hanapel bujal, make baju luhureun bujal, bujalna nongtot sagede cokrom ka mana. Kula ibu keur santri keneh mah ningali nu kitu iman si kuat tapi si imin teu kuat. Sing hade ngadidik anak bisi jadi kuntilanak. Aya kuntilanak di kieu aya. Apalagi tak kasore nongkrong di pinggir jalan, betul. Masya Allah. Kadang cewek nongkrong di pinggir jalan, auratna kamana-mana aya pamuda wa motor. Neng, iya. Punya nomor rekening enggak? Punya. Buat apa? Buat mentransfer hatiku ke hatimu. Sing hade ngadidik anak bisi jadi kuntilanak akibat salah didikan ka indung bapa nyarekan eta kabeh bakal asup ka neraka sakaligus lebok-lebok. Pajo. Allah, sing ada. Kenapa? Karena halalna nu jantan istri tos digaris oleh Allah di dalam Al-Quran. Karena halalna nu jantan istri tos digaris oleh hadis Rasul. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kalau kencang-kencang ibu mah ya. Bu, Allah enggak ganjar. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kudu ngahalalkeun aranjeun kabeh kana mangpirang parang farji awewe kalawan nyebut kalimah-kalimah Allah ngalaksanakeun akdu pernikahan eta lamun awewe tos ditikah mah begitu dikabul ku panganten lalakina qabil tu nikahaha bimahril madkuri halan atau anak dan terima saya nikah kanyi Hindun binti Jaid dengan mas kawin tersebut dibayar kontan. Bagaimana saksi sah? Sah. Ketika sudah diputus kedua saksi sah, otomatis eta awe hukumna halal. Bu,
geus halal mangga pemuda cenah kawina malam pertama nepi handap heula pena heula mangga ari teu sieun doromeheun Digulung. cenah Neng mah bade di tengah heula mangga ari teu sieun kana dodosol nama cenah Neng mah nepi luhur heula dina sirahna heula mangga ari teu sieun kabesekan mah halal nya mun geus diputuskeun kedua saksi halal otomatis eta awe halal sausap rambut berikut ketombe sausap dampal berikut teromehna mangga halal nyanggakeun masyaallah bu nya ibu gaduh parawan ibu sing hade makan aya masyaallah ya nabi orang nyontokeun ka urang nabi orang nyontokeun ka urang sebagai umat Kanjeng Rasul kita mengikuti toreko kita mengikuti sunnah baginda Rasulullah nabi orang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari kitu nikah eta ibu menurut ulama fikih aya nu disebut nikah cikulugot aya anu disebut nikah ciksara nikah cikulugot mun dina kitab Fathul Mu'in mah disebutna al-dhamu kumpul setiap-tiap kumpul itu namina nikah ibu terkumpul ya ieu nikah cikulugot nah nikah cikulugot ngaran cik nikah cikulugot mah al-lugatun la tusbitul ahkam lugot tidak bisa menetapkan kana hukum yang mana yang bisa menetapkan kepada hukum lafaz sar'an mun cik santrina mah lafaz sar'an eta masdar tina fi'il madina sar'a yusarri'u sar'an fahuwa sari'un isim fa'il tah sari'un fa'ilun maka dikembalikan pasare hakikatan huwallah wa majajan huwa rasul hukum sara hakikat di Gusti Allah dan hukum sara digelar ku Kanjeng Rasul nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana nikah menurut hukum Allah dan hukum Rasul? Akhdu yatadammanu ibbahata wad'i suatu akad-akadan yang mengandung harti kana ngamakeun kana ngamanggakeun ngawati. Karena bu eta nikmat dunia eta aya 3 bejakeun ulah bu 17 tahun ke atas sebetulnya bab nikah ya nya wa ni'matu dunya salasu tabar namun wa qoblatun wa idkhalu dakar artikelna bu ari nikmat dunya eta 3 rupa hiji sare dua nyium 3 jima nyahoan santri mah jima eta naon diteruskeun ku santri mah wajau jatun koelo latun bil jimai taladudu lakin sataglid firai hartikeun ulah pamajikan perembang tadi jimana sumu peres tapi nikmat terasana ini 17 tahun ke atas sebetulnya nikah bu nikah mah mau aya bosen ya awas ya bu awas nikah eta hurufna aya 3 nun kaf he nuna nikmat kafna karasa hena hanat jadi nikah nuna nikmat kafna karasa hena hanat berarti nikmat karasa ya mah bab nikah ieu punya bab nikah ieu mah bab nikah tenang tah urang ajilah malila-lila ieu nya ieu khatibnya karena wasilah ka dieu al ustad kai khatib kai daek teh cenah ceramah ka keong kanu kakak abi siap datang lah deket ieu geus pantas bisa bae ka khatib gitu kan teleponan mah bisa datang alhamdulillah kenapa masyaallah kok ayat itu mengatakan nikah itu hurufna aya 4 nuna naon naik naik ke mana eta panganten jauh huruf ibu
naik karena kasur ya. Ketika eta panganten geus naik karena kasur geus naik kan jadi ya. Jadi ketika pengantin sudah naik ke kasur, tidak akan perang dengan Amerika, tidak akan perang dengan Irak, pasti itu pengantin bertempur di atas kasur, berperang di atas ranjang. Capek pengantin. Alifnya, jol huruf alif, serat, angsurut, jol huruf capek beratnya. Masya Allah. Ya, makanan nikah bu. Sunnah nikahul litaikin ay muhtajim lil wati wa inistaghala bil ibadati. Eta cik ulama fikih. Kijaid aya kijaid di. Mang Bakar aya Mang Bakar. Aya Mang Bakar. Kang Umar aya Mang Umar. Bukan iya mah. Biasanya lamun ngaji di pondok teh sok jeung guru eta dicontohan mun teu Mang Jaid, Mang Bakar, mun teu Mang Bakar, Mang Umar. Punten ya eta mah contoh ieu taksil. Misalkan geus pamuda bela, pamuda santri geus teu kuat yang kawin. Geus ngagapain ka handap, pelakon kali awe geus. Masyaallah teu kawin yang kawin. Nya, tah eta kumaha ajengan agama ngatur lamun eta pamuda geus teu kawawa, santri geus teu kawawa hayang kawin, kumaha eta agama ngatur? Ulama fikih mengatakan sunnah ngalaksanakeun pernikahan bagi jalma anu geus berontok, bagi jalma anu geus teu kawawa hayang kawin. Weh, cenah kiai kumaha santren keneh? Wa inistaqala bil ibadati sanajan katumpul ku keur ibadah, keur santren keneh, keur mondok keneh, hayang kawin mah kau. Hayang nikah mah nikah. Hayang nikah mah hayang. Kuat. Ya, can beres tapi na ieu nyurah nangeun. Hayang apa? Ya, ngeun. Nangeun qadirin ala mu'natin min mahri wa kiswati faslin wa nafaqati yaumihi. Geh mang sunah geh kawin lamun geus mampu tina naon min mahrin pikeun ngamas kawinan geus boga. Lamun ditanya teh ama aa cik si neng na teh ari aa hayang nikah ka neng geus boga mas kawin, can boga lah cenah aa lah cenah neng ku aa neki mas kawinana cenah dihutang bae teuing. Teuing lah aa di mas kawinan hutang ge asal gede cenah 100 gram. Terima saya nikah Kanyi Hindun binti Jaid dengan mas kawin 100 gram dibayar hutang. Bagaimana saksi sah? Sah. Boleh ya, lamun didaun mah awena pamajikanna istrina calon pengantinna di mas kawinan 100 gram dihutang. Cik saksi masa sah ngeun malam pertama eta ibu awena teh panganten pertama malam pertama bisa mempertahankan naon ja eta tadi mas kawin dihutang 100 gram ka neng lah cenah eta ieu neng moal kadi moal ka dibere lah ku neng eta bisa jadi dipertahankan awewe gara-gara mas kawinna dihutang bisa mempertahankan diri eta awewe ulah waka masrahkeun diri ka salakina mun mas kawinna dihutang kalau pertama tidak ditagih tah. Tapi lamun misalkan ke sabulan teh mah sabulan ija eta kapungkur ke sabulan urang ieu cenah rumah tangga mas kawin kapan dihutang 100 gram bayar lah neng kira-kira mah jangan saga sabulan ieu sabulan kudu dibayar urang kudu dibayar baik itu kan neng kitu cik eta suamina teh lah hari kitu mah bebas atuh teu kudu mayar ya dibebaskeun mah untung jalan lagi mas kawin 100 gram kudu dibayar sabulan lah cenah geus biasa ember ieu. Nah awasnya sunnah ge lamun mampu bikin mayar mas kawin bikin nganapakohan sapuasa pentingna eta kewajiban jadi suami eta ibu lamun jalma beunghar dua mun eta sak mun eta saliter kurang karena aya kehati-hatian sok saliter seteng saliter mucung bae berarti 2 liter eta pikeun nyaeta nganapakohan kanu janten istri jalma beunghar. Lamun jalma biasa lah rata-rata diurangkan jalma sederhana saliter setengah atau sabut setengah. Lamun jalma miskin saliter nya jalma miskin eta tutup lobang kali lobang
usaha bae kumanehna bisa barang dahar, teu usaha teu bisa barang dahar, eta ngaranna miskin. Tapi di urang mah rata-rata lah jalma sederhana. Teu cukup napakoh beas kudu lalauh dibelikeun naon eta ibu-ibu naon eta pamajikan kadaharana naon ngaranna sehari-harina jeung daging atau sehari-harina jeung lauk asin bae aku belikeun cenah sehari-harina aja eta mah salaki kami mah pamajikan kami mah cenah budak urang ngage ti kebon ti ruyuk bae paraban bae ku juput kecukup dodong, kecukup lauh-lauh, alat tutandip, alat bebersih, ya awas, alat bebersih, sabuna, peserkeun, sikatna, peserkeun, ya ieu mah sikat hiji kadang-kadang kusa keluarga, bapana eta, mana eta, minantuna eta, anakna eta, sampai jebel eta si eta sikat, awas ulah secara penelitian itu sikat itu 3 bulan sekali harus diganti, betul bu? Ya kadang-kadang make sabun kabeh sabun hiji ku kabehan bapana eta salakina eta mana eta anakna eta incuna eta kalau bah sampai leutik eta tah kue kemis ka sore dipake ku pamajikan aja sampai leutik teu kanyahoan asup kana liar barang dipake tengah penting eta ku salakina pan cenah bobogan siapa ngabudah dia depantas deparigelnya disebutkan dibejakan ia alat tutandip teh wajib dibelikan kudu dari salaki ulah sampaikan eta sabun sampai leutik teu kanyahoan asup kana liang dipake ku salakina ngabudah cuma dulu masyaallah awas ya ieu nakakoh kawajiban ieu kaharti teh kaharti teh iya main mawa kitab no kita bukan di apa aja kitabnya ya iya ngaji jadi emang ngaji siar ibu ngaji siar kieu mah bubar heboh begitu bubar poho kabeh insyaallah gambarnya meunang urang lah aya nu bagus mah cokot bae nu salah nama picen terus kasati terus enggak hati aduh masyaallah nikah teh bosen bu jadi kawin eta lalaki teh bosen karena anu teu bosen-bosen eta dua nya di alam dunia hiji kawin nikah kadua munggah haji eta bu masyaallah eta salaki urang bu lain ku teh hayang kawin deui ku sieun bae ka sapamajikan bener masyaallah geus heran mapan abdi teh bae manusiawi kan bener tuh bu awas tah makana perhatikan tah suami urang tangga nu gelis nah bener bu hiji tah kaduana anu moal ba bosan-bosan di dunia munggah haji eta munggah haji sekalipun kuari mahal misalkan urang plus 200 juta datang ka Mekah mah eta teu hook duit ratusan juta urang ka Mekah hayang deui ka Mekah deui eta masyaallah jadi di dunia eta bahkan salah satu di antara nikmat dunia di salah satuna di antarana ya di antara nikmat dunia eta waktos dipangantenkeun kapan dipangantenkeun mah pake podium teh nya pake ieu teh nya sok caralik kan laguna teh bu duhai senangnya pengantin baru teroreng gitu kan duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri bersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru mantep kan eta pengantin makanya ulama mengatakan lain hadis imam ulama al parhul ursi wal waja'u dursi anu paling bungah di antara di alam dunia eta ibu bapak waktos dipangantenkeun waktu nyeri di antara di alam dunia teh di antarana nyeri huntu eta urang keur nyeri huntu di kamar gegerungan jalan melewat imah urang pamuda makan pamuda dagang kaos cik jalan dagang kaos teh urang keur nyeri huntu di pinggir imah nyeri huntu urang di ngeta di jero imah aja jalan dagang kaos lewat imah urang cik jalan dagang kaos teh karaos cik urang deui urang keong mah lebok kan hendak eta masyaallah bener teh bu makanya ya al parhul ursi wal waj'u dursi makanya nikah itu niatan ku pengantin baru anu namina ieu saudara Ubaidillah ya dengan neng omah ieu niatan hiji nikah teh tujuanna adalah ibadah betul salah satu ibadah makanya lamun urangna cik kolot baheula mah sok bere tausiah teh aku kasepuan setelah urang beres akad nikah
Kacai kudu daek salewi ka darat, kudu daek salogak. Kacai kudu daek ngalalaudu ka darat, kudu daek sarol. Sarola. Insyaallah rumah tangga akan tentram, amai damai sentosa. Amin. Dijitah niatan ibadah. Kenapa? Sararakum ya, jalma panggoreng-gorengna jalma anu ngabuja. Harti ngabujang teh can boga pamajikan. Jadi jalma anu boga pamajikan mah eta sarakaat salat pahalana 70 rakaat ke Allah dibalas. Makanya santri gara-gara raweh. Pusing ka pada kiamat. Masya Allah, aina kapan ciri-ciri kiamat kuari loba jasa. Di antara ciri kiamat eta min amaratis saah, salah satu ciri kiamat eta ayyadharo mautul faj'ati saur Kanjeng Rasul. Jelas dohirna seueur jalma anu maranaot. Bener teh Bu? Warikan pan Amerika-Amerika waktu dampak corona rame mah pan jelema para raeh teu saeutik bener teh. Jalma anu di rumah sakit balik corona maafna di coronakeun bener teh. Tapi maaf di rumah tadi coronakeun biasa kurang. Masya Allah. Karena ieu salah satu ciri-ciri kiamat teh dah seueurna jalma anu maot. Gedeung-gedeung kamari keneh Al Mukarram Kyai Hasan Basri Catihan. Masya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala diampuni dosana, amin. Maut dalam keadaan husnul khotimah, Masya Allah. Maut kan ulama-ulama, kiai-kiai mararuda, Masya Allah. Makanya ya orang-orang diuji coba ku Allah. Nukadina penyakit diturunkan ku Gusti Allah, asal mula namah ia diturunkan ramena teh di negeri Cina, nya menyebar ke Indonesia. Betul betul. Benar. Kan aya lagu nanda kamuda lagu pun lah Bu. Corona, aduh corona, penyakit asal di Cina, betul menyebar ke Indonesia, ngaririwa sakabeh jalma. Riweuh teh Bu? Riweuh, dampak ekonomi kuari turun, lemah hararesa nyara duit, bener. Masya Allah, gara-gara corona dana-dana teu naik taluluhur, bener teh? Masya Allah, setengahna kuari mentaluruna. Makanya saat di kapan jelema kuari mapan duit kamari-kamari mah eta Bu diasupkeun dialokasikeun ku pemerintah kana BLT, bantuan langsung tunai di desa. Aya nu meunang, aya nu teu meunang, bener? Nu teu meunang beak RT di Bagudang. Aya RT di aya. Kapan aki-aki mah teu nyahoan nya geus jompo geus pikun aki cenah ieu duit di desa, duit nya tapi BLT ti corona cenah cik eta aki-aki eta ti corona. Heueuh ti corona, mudah-mudahan eta si corona panjang umur cenah. Masya Allah, udah panjang umur si corona. Nya nu aki-aki mah nya Masya Allah. Aya nu meunang aya nu teu meunang. Gitu. Corona, aduh corona, penyakit asal di Cina. Ai asal nama hakikat nama di Gusti Allah ngeun ramena di turuna Cina, menyebar ke Indonesia, ngaririwa sakabeh jalma sasalaman oge ulah komodei berjamaah. Menang di dia sasalaman menang. Di Jakarta mah sasalaman di ketigan bae. Bising kena ku virus, wajar bae di kota-kota besar mah. Lantaran keluar masukna manusia, aya nu ti Korea, nu ti Cina, ti Singapura kan, aya di urang mah aman, terkendali, tidak terpapar oleh virus corona. Alhamdulillah, ngadang-ngadohran urang ka Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad wa alihi amin. Amin. Allahumma fa'alnal ghalaa amin. Wal wabaa amin. Wal fasya wal munkar wasyuqa wasyadaida wal mihana ma dhahara min aw ma batan min baladina hadha khassah wa min buldanil muslimina 'amah innaka 'ala kulli syai'in qadir walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan ya corona ya bahkan kamari dia aya di rame nya disebutna nan Omikronnya, Masya Allah turun di bae dan lebih jahat daripada corona. Nah kedah eureuna ieu jelema kapan di lembur mah di kota-kota gini sebararosen nya kada ngenu kitu bener ulah panik teuing ulah sieun teuing eta kepanikan lah ieu anu bakal ngajadikeun urang nya teu muriang ge bener teu awas urang. Padahal kalau kita melihat di dalam satu keterangan ya ngaritakeun corona baheula ya kayak tenang ngaji moal kabar balik sajam dong ya di kota mah teu nya itu jam 10 teh dibilang jam 10 ya jam 10 ya sajam lah urang loba-loba. Nah
di dalam kitab Faidul Qadir sarah kitab Jami'us Shagir ngaji ya ulang ngamor bae sing dorang ka innallaha ta'ala idza anjala ahatan minas sama ala ahlil ardi suripat an umaril masjid. Innallaha ta'ala sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala apabila menurunkan suatu wabah, apabila menurunkan suatu penyakit minas sama turun dari langit ala ahlul ardi ke permukaan bumi ini suribat an umaril masjid, maka tidak akan terkena bagi orang yang memakmurkan masjid. Makanya masjid pinuhan berjamaah, ayah imam masjid pinu berjamaah salat maghrib doang, benar? Maghrib mah rame di mana-mana, bener. Isya rada rehe, bener. Subuh rehe jasa. Kamu nu ngahudangkeun aki-aki huntu ompong kabeh. Wah, ayo. Ya la ilaha illa anta. Cek pemuda teh budak eta kedosan bungkar. Ganti ya pemuda lamun urang keong di dieu eueuh nu hudang bae di masjid batakna nya pemuda tobat ngahadiran kiai di dieu beureun kiai urang keong tina unu harudang urang di masjid tinggal gede ruang kosong ngusi cik eta pemuda innalillahi wa inna ilaihi rajiun eta aki-aki jeung ini budak-budak sarupae sieun kana pae ya bagada ganti ya anak-anak muda adan masjid bagus adanna kunaon bisa adan Madinah mangga, bisa adan Mekah mangga, bisa adan Timur Tengah mangga. Karena ini mah adan versina beda-beda bu. Mun Timur Tengah ieu mun teu salah mah. Allahu akbar. Allahu akbar. Menahan bu. Menahan bu. Dengan macam bae beureun. Allahu akbar. Allahu akbar. Kumaha kapan zaman ayeuna mah terkadang adan tinggal adan waktu maghrib. Eta kapan di kota-kota mah Masya Allah waktu maghrib bukan ke masjid, waktu maghrib bukan ke musola, gitar hiji diriu ku sapuluhan sabari ngalagu aku menunggumu aku menunggumu itulah sia nunggu naon kurang nunggu modar Masya Allah bukti bereuman segala sun ayo ke diri aya cetil celih di antingan leuheung anting emas mah kawat geus karatan teh. Masya Allah. Adan-adan di masjid. Ya, makanya adan beda. Adan di Mekah jeung adan di Indonesia. Ari di Mekah mah ibu as-salatu khairu minan naum teh salatna dipanjangkeun, naumna dipendekkeun. Ya, beda di urang mah pan salatna dipendekkeun, naumna dipanjangkeun. Di Mekah mah pan khairum minan naum arudang jelema di urang mah beda di Indonesia mah salatna dipendekkeun naumna dipanjangkeun as-salatu khairum minan naum aki-aki teh budak teh salat kitu naum temannya insyaallah aing ngeunahun adan mapannya as-salatu khairum minan naum eta kapan aki-aki ge budak-budak ada tangguneun amat eta budak saeta aki-aki lumpat ka masjid lumpat ka mushola datang ka masjid gubal-gabal ke kecalan terus baik semangatnya sore kayaknya ini katanya lebih kita sama mana yang ngaji ya yang ngaji si RI ya kajinya udah mau kitabnya ya hiji tah ibadah tujuan pernikahan muka dua tujuan pernikahan itu lihibdidin hayang bisa ngajaga tina agama
nu tadina ieu ka Ubaidillah nu biasa nganjang ka dieu ka ditu apel ka dieu ka ditu ka barat ka timur ka kaler ka kidul, tapi lamun geus boga pamajikan mah boga istri di imah, insyaallah betah di imah. Amin. Awas jaga agama insyaallah. Karena jalan anu geus rumah tangga mah lamun urang loba maksiat gede dosana, gede jasa dosa-dosana. Masyaallah. Makana insyaallah ketika geus boga rumah tangga mah boga istri mah insyaallah istiqomah betah di imah. Amin. Amin. Dua dah. Nuka dua, nuka tilu tujuan pernikahan adalah linasbi hayang boga turunan. Betul. Ya turunan anu bisa memperkuat tali persaudaraan, tali ikatan rumah tangga anu kuat, misakon golido, ikatan anu kuat rumah tangga ku sebab nikah boga anak. Nu tadina batur sanagara bakal jadi batur salam. Nu tadina batur salembur bakal jadi batur sadapur. Nu tadina batur sadapur jadi bakal jadi batur sasum. Nu tadina batur sasumur bakal jadi batur sakasur. Nu tadina batur sakasur bakal jadi batur adujub. Boga anak. Insyaallah bogaan anak, makanya anak sing loba ulah saeutik komo kawin ya kasantri maka kiai mah nya anak kudu loba eta pun sepuh mama Hasan di Ciulang anakna 14 nu aya kuari 13 cenah aradan Bu. Ibu-ibu mah kadang-kadang lah cenah kiai heuh ngeunahun cenah lalaki mah kami ye sakitnya tuh di sini. Padahal Kanjeng Rasulnya warios Kanjeng Rasul tajawazul walud wal wadud fa inni mukassirukum bikumul umam yaumal qiyamati bainal anbiya. Nikah anjeun ka awewe anu pake kecinta ku anjeun jeung anjeun teh kudu paloba-loba umat jeung anjeun teh kudu paloba-loba anak karena kami di poe kiamat bakal berlomba-lomba umat jeung nabi-nabi yang lain. Makana anak ulah saeutik 12. Nah, kena kiai, pokok makami anak lo nate bising teh kaparag, bising teh kadit, kabeh padahal manges dirikian ku Allah. Wa ma nadabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kabeh nunggu berayap di alam dunia dirizkian ku Gusti Allah. Ulah-ulahna manusia orang anu diaklim disahwatin punya akal dan punya sahwat jalma nu edan bae lempangan di jalan hirup ta sugan eta jalma nu edan sok asup angin tilok manggih ulama sugan nu edan jeung nu edan siling kerok tilok manggih. Masya Allah sakit diraksa ku pangeran tilok asup angin bener teh urang deui anu diaklim disahwatin punya akal jeung punya sahwat dirizkian ku Gusti Allah. Makana lamun produktif keneh mah pamajikan anak sing loba imlah cenah kami kiai mau loba-loba cukup 2 tungtung boga anak 2 nu hiji stres nu hiji edan. Mudah-mudahan orang ya mudah-mudahan ya masyaallah boga anaknya iya yang linasbi hayang boga turunan anu soleh dan solehah. Masya Allah karena mutiara anu sangat hargana kurang anu bisa salametkin di akhirat ku sebab anak anu soleh dan sebabna karena anak soleh mah urang hirup di alam dunia cik ilmu tauhid mah disebutna wujud idopi nan harti wujud idopi disandarkeun ayana bapak moal disebut bapak lamun kebogaan anak moal disebut mak lamun kebogaan moal disebut bapak kolot lamun kebogaing moal disebut mak kolot lamun kebogaing geus incuan mak. Alhamdulillah Masya Allah ya linasbi hayang boga turunan ya anak orang ka pasantrenkeun aya nu masantren aya nu sakola teu naon aya nu jadi guru aya nu jadi pejabat teu naon nya alhamdulillah putra abdi nu pertama ti tahfidnya alhamdulillah. Jadi abdi ngomong muhasabah ngaji kieu teh kan ketika ngomongkeun ka masyarakat memproklamirkan ka masyarakat banyak ieu aya anakna teu masantren abdi lulusan SD langsung di kapondok-pondokkeun ya alhamdulillah. Alhamdulillah jadi imah mah kula ge teu bisa magahan anak eta teu bisa magahan anak tapi aya batu mah sieun
di imam ogo pan main HP bae nya bener tuh kamu zaman ayeuna mah teu betul HP Masya Allah baheula mah boro-boro main HP tuh zaman abdi keur leutik keneh paling ulin eta lamun usim halo deh ya keur can modern baheula mah keur geus modern ieu nya baheula mah kapan ngumpul-ngumpulkeun taneuh da hareup imam geus kumpul eta taneuh doang gunung disikut seret geus sikut ki ihan baheula jangan abdi bener keneh haju geus garing teh disodok handapna dak sana hayang mangkot teh ana kaji resep ulin jeung babaturan aya kapal lawat kapal minta duit 1.500 kapal ulah curi kaya ibu dina kadus itu dalam minta 1.500 mereka kapal itu berber ku kapal sudah nyungsep kapal dari Karawang Masya Allah baheula mah resep ulin teu pake biaya teu pake HP deg-degan jeung babaturan naik kana tangkal jambu jeung babaturan jotan kalapa jamu mede oyota pandihua pantai embe dalam resep ulin teu pake biaya ayeuna terkadang HP betul lupa mengaji lupa baca Al-Quran betul karena selawat nate Allahul kafir Rabbuna likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal alhamdulillah sekali lagi Allahul kafi likulir kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah kita hidup zaman sekarang banyaknya orang lupa Tuhan Facebook dan YouTube menjadi tuntunan lupa mengaji lupa Al-Quran betul lupa mengaji lupa baca Al-Quran Masya Allah sekali lagi Allahul kafir Rabbunal kafir likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi jangan salahkan orang tua bila kita masuk neraka kita yang jauh dari ulama amal ibadah pun tak ada Allahul kafi Rabbuna kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah menahan tuh bu menahan ayo barengan makan capek nu dihandap capek nu diluhur ge capek makanya ibu-ibu lah sok hayang dihandap dah pindah kale tadi ya kita berceramah rumah ibu sok ngerih teh ibu dihandap lah sok hayang dihandap dah kali-kali pindah kale tadi ceramah ngenahan tuh sesalawatan mah bener kan barengan makan tuh kadang-kadang kan ibu-ibu masuk bangku anak gitu tuh ngenahan dia Allahul kafir gitu ngenahan anak sada tibra orang menang ganjaran dari kadang-kadang tuh di Ciheulang eta ini ngalagu India maku incu nya kata ini teh tumpah si ae yumus kurang tumna nezaneka sebene kuai jika gitu ini naon eta hartina teh nyaho aing ge cenah cikula mah kieu keur maru jahe dicampur dage keur ngirimi toha bebene bibere naon piduna hut tahe naon ati hut tahe dikucek-kucek bae ganti ke salawat insya cenah kiai kami mah teu bisa baca salawat bahasa Arab mah bisa ge bahasa Sunda boleh bahasa Sunda kalau berfaedah mangku incu mangku anak hiji ditambah hiji dijumlahkeun jadi dua lamun ujang bisa ngaji pasti bisa ngadu
2 ditambah 2 dijumlahkeun jadi 4 lamun ujang bisa ngadua pasti menang barat makana kahoti barakat mabungkus tah 4 ditambah 4 dijumlahkeun jadi 8 lamun menang barakat pasti babari barang ha ngerti kalau lamun geus ngobrol kieu nyambung bae saran gitu 8 jeung 8 dijumlahkeun 16 lamun diimah babari barang hakan diimah awet be 16 jeung 16 dijumlahkeun 32 lamun diimah awet beas bisa ngirim kami toh metoh barang beas bisa nyambung kan 32 na teruskan Bu moal marah Bu 32 jeung 32 dijumlahkeun 64 lamun bager kami toha pamajikan bisa op udah petrop ya hari ini dulu ya linasbi kudu nama anu nyawer ya 15 menit deh Bu ya linasbi hayang boga turunan anu saleh dan salehah amin urangnya boga anak zaman ayeuna urang Masya Allah makanya dia ceng-celangan urang ya dia Kiai Madasimnya baru pondok ku aya ya anak urang aya anak ince urang tadi teu ngaji supaya bisa maca Quran anak bisa baca Al-Quran anak bisa rukun wudu rukun salat bab hukum agama teh ieu bisa nyelamatkeun ka indung jeung ka bapana bisa dilihat di dalam kitab Qurtubi lawas lain Qurtubi Cipanas lain di dalam kitab Qurtubi halaman 25 bisa ditengali Mang Santri di dalam kitab Qurtubi ulama mengatakan waqad azma al ulama'u ala wusuli sawabi shadaqati lil amwat fakadzalika qaulu fi qiraatil qur'ani wa du'ai wal istighfari sepakat para alim ulama bahwa datang ganjaran sedekah lil amwat ka jelema nu tos pararaos bukan hanya sedekah bae datang fakadzalika begitu pula apa qiraatul Qur'an bacaan Al-Qur'an awasan Al-Qur'an karena ketika Al-Qur'an dibaca datul Qur'an yunawiru binurillah dan Al-Qur'an setiap dibaca akan disenter oleh cahayanya Allah setiap dibaca di satu tempat insya Allah tempat akan barokah dan akan turun rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala amin mantap ya saya tak keterangan bukan hanya Al-Qur'an yang datang kepada ahli-ahli yang sudah meninggal almarhum almarhumah tetapi kalau wudu'a nu dibaca ke orang istighfar nu dibaca ke orang kemudian orang ngadoa kemudian doa orang nyata doa kiai doa ulama doa guru orang diaminan ke orang nyampe ke ahli-ahli kubur lah kena kiai pas geus bisa geus doang geus kaditu bae ka mana pas geus kaditu bae mun sia teu percaya geura maot teu heula cik urang Masya Allah ulama nyusul bae heula nya lawakna ya orang loba dosa kene punya orang ngaseur dosa ulah ngarasa bahwa orang teh tukang ibadah ulah ngarasa bahwa orang teh tukang salat tukang ngaji tetap kudu ngarasa bahwa orang teh loba dosa karena Syekh Junaidi Al-Baghdadi mengatakan sayyinu nafsaka bil maksiat wala tujayyinu nafsaka bit taat kudu ngabaguskeun anjeun kana maksiat kudu ngagorengkeun anjeun kana ibadah maknya maksiat dibaguskeun ibadah digorengkeun horeng jero-jerona eta ayat sekalipun tukang ibadah ngaji teu katinggalan salat teu katinggalan tetap kudu ngarasa bahwa orang teh loba dosa maka orang yuk baca istighfar minta ampun kepada Allah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya ya sama-sama astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidna ilman nafi'a wa wafiqna amalan saliha amalan maqbula jangan terpesona jangan terpedaya akhirat nanti tujuan kita betul
ya linasbi hayang boga turunan. Insyaallah mudah-mudahan ditetepkeun turunan anu saleh dan saleh. Amin. Muka tilu. Muka opat, tujuan pernikahan lil itba. Apa itu itba? Ya, mengikuti torekoh, mengikuti perjalanan, mengikuti sunnah baginda Rasul Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Imam Ghazali di dalam kitab Bidayatul Azkiya, wasiatan Imam Ghazali yang diwasiatkan kepada Syekh Jainuddin, illa dalila ala tariqi ilal illah illa mutabi'atur rasulil mukmila bihalihi wa fi'alihi wa maqalihi patatabu'an la ta'dila. Illa dalilan aya kanggo dalil buat untuk kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala ila mutabi'at rasulil mukmila, terkecuali orang kedah mengikuti ka Kanjeng Rasul anu sampurna. Mengikuti dari apanya? Bihadihi, dari tingkahnya, wa fi'alihi, dari pagaweannya, wa maqalihi, dari ucapanana. La ta'dila, pacuan anjeun teh ulah nyalimpang ti jalan Kanjeng Nabi urang Nabi Muhammad. Karena Rasul dimulai ucapan berumah tangga bahasana ya Humairah, wahai bibir yang kemerah-merahan. Itu kan yang Rasul mah lemah lembut bahasa kaul-kaulna ucapan-ucapan anu sae. Salaki balik di Jakarta urang makapan mun dipenting assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo wanita soleh mah keur kitu. Kumaha sehat? Alhamdulillah neng sehat. Bade ngopi ta bade nyusu? Lah keun mah bade nyusu. Nyusu naon? Nyusu ibu. Eta solehan ngaran. Ieu mah salaki balik ke Jakarta, salaki balik usaha datang ka imah dipenting ngetrokan imah assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik pamajikanna teh bareng dibukakeun keluar orang bapak sia datang budak. Teu mantek naon ngajangkor ka jero. Ulah sampai ka dinya punya masyaallah. Kudu lembah lembut salaki. Keur anyar keneh rumah tangga apa punya? Anyar keneh rumah tangga mah paan? Neng bae pan nyebut nage neng. Nedahar babarengan ge kapannya salaki isin ka pamajikanana, pamajikan isin ka salakina. Arek mam eta geus disadiaan ku istrina. Ngan eta kadatangan hayang muak pamajikan. Neng mah bade kapawan heulan. Ya isin muak hareupeun salaki anyar keneh rumah tangga ya. Ya, mohon neng kira kapawon atau siapa panjang jalan lantaran diampat nit-nitan bae nit cik salakina teh budak lain jam beker saya tangan berutut mereka pamajikatna muak masyaallah hek wari urang anak geus pabalantak incung geus loba terkadang muak hareupeun salaki main jedut teh masyaallah cik eta salakina teh budak sigung muak aja cik pamajikanna teh kamu baru kemangus bedul pas saya barder ulah sama kalinya cik pamajikan adalah aing kakak gak eueuh sasaha ieu kami muak ari aing naon juri bener anyar kaneh rumah tangga mah masya Allah. Makanya jaga perasaan istri, jaga perasaan suami punya perasaan apalagi istri, betul. Kamu istri mah lemah lembut, makhluk lembut, cepet tersinggung. Lamun dicari kanan itu salah lagi paling pundung. Coba dicuri. Urusan bener balik. Jaga perasaan suami, jaga perasaan istri. Makanya suami-suami soleh itu jaga perasaan su istri. Kan saya lagu nanti jagalah istri, jangan kau sakiti. Taatnya istri, harumnya surgawi. Wih, mantap jasa. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Taatnya istri, harumnya bidadari. Kalau istri lagi marah, hati bapak ikut resah. Anak-anak salah tingkah, rumah tangga enggak barakah. Betul-betul. Tapi kalau istri senang, hati bapak ikut tenang. Anak-anak gembira riang walaupun hutang segudang.
kita hutang sagedang tentram amai damai santosama ngenah dan aya. Tapi tidak cukup suami yang soleh, istri pun harus solehah. Bagaimana istri yang soleh? Saya solehah. Tuh, suami ke, laki-laki ke boga hati. Maka jaga deh ibu-ibu. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Kepingan bu. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Kalau suami lagi pusing, ibu-ibu jangan rengsing, mending buka ketanjang samping, asangkan bujur yang pimpin. Mensalaki hayang ngandong wayah nakudu didukung. Makin banding. Ibu-ibu sebenarnya ibu-ibu hayang dimadu, tak hayang diracun. Dimadung diracun imbang aduh. Ngencan beres ilaguna mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembong-embong janung orang geus melandung. Masya Allah bu, makanya bagus sakinah mawadah warahmah rumah tangga. Insya Allah lamun suami hayang betah di imah, istiqomah di imah, dangdan anu gelis ibu-ibu ya imah aya dangdan gelis ngep muludan, aya dangdan gelis ngep rajaban, aya dangdan gelis ngep ondangan. Ngep ondangan mapan segala dipake minyak negela tulit tuji pipa maharani paralan segala dipake. Ya, pakai na iya genanam garah nanam ya na pipi bola-bola dan wedan. Nggak kenapa nanam garah halis sifat seret, kebelah katu seret, kebelah bencak. Nak undangan eta. Kebetulan undangannya lewat jalan-jalan ke Girinisan atau halis tak pegat sabelah. Ieu mah aya pamajikan sengit nggak sare jeung salaki make balsem. Aya lebih sengit teh eta pamajikan nek sare jeung salaki make autan. Kalau bapak pamajikan make autan loba teuing teh bangunnya salakina pait. Modar bisa. Makanya ulama fikih mengatakan di dalam kitab I'anatul Talibin juz 3 ulama fikih mengatakan wajibu ala zawjaini ayyata'asaru bil ma'ruf. Definisi daripada mu'asyarah bil ma'ruf, suami melaksanakan kewajibannya, istri melaksanakan kewajibannya, insyaallah rumah tangga akan timbul sakinah mawadah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Doakan orang ieu sahibul hajat Bapak Kiai Haji Madasim, mudah-mudahan hajat dasing berkah. Amin. Putra putrina tos diabdu nikahkeun, mudah-mudahan jadikan rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah. Amin. Urang sadayana mudah-mudahan ku Allah dipanjangkeun yuswa anu barokah. Amin. Mudah-mudahan urang seueur pikeun ibadah. Amin. Mudah-mudahan urang sadayana dalam mudah-mudahan ketika urang dipundhut ku rahayu maut namina dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ya urang baca salawat bersama, mudah-mudahan doa orang diijabah ke Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya sama-sama. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Nanti bu nah lagu anyar ibu kasetnya harus diperbanyak pula waktu dirangkas di toko akuarium tinggal jadi biasanya kan ibu-ibu sok di pengajian tehnya lagunya lagu lama bae ya Allah makanya gantilah lagunya ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Lamun dunia bakal langgeng tentukan jeung Nabi langgeng ku ayana kanjeng Nabi wafat tentu dunia bakal kiamat. Ya Allah ya Allah biha
Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Pangapunten pangeran kami ku agungna Kanjeng Nabi, sareng moga ngahampura Gusti kana dosa kami, ya Allah, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Itulah yang saya dapat sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya, amin. Benar hidayah dari Allah, salah kebodohan daripada saya. Maklum sifat manusia biasa, al insanu mahalul khata'i wa nisyan, manusia luput dari salah dan lupa. Sepandai-pandainya tupai melompat satu saat akan terjatuh juga, sepintar-pintarnya mubalik berbicara pasti terpeleset juga. Terima kasih atas segala perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangannya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan beribu-ribu terima kasih kepada Syekhul Mukarram yang telah membawakan syarahan agamanya. Semoga kita sebagai mustami'in yang mendengarkannya apa yang telah disampaikan